Tuh. Beres, beres ngaleueut, cekelan lengan salaki. Malahan sampeanna teh angkat kana pingping ibu, porosotkeun kaos kakina, laan sapatuna, ulah coba-coba nyebutkeun ah bau tarasi, naik kana duit beuki. Tatap usap lalaki teh cekelan leungeunna suntangan, moal aya Arjuna keur abdi iwal ti salira. Deuh. Cekelan pananganna bawa ka WC, bapak bilih bade ibak, cai haneut paratos aya, cai tiis paratos sayogi, ieu anukna cicing cicing. Protes wae sih. Bapak ieu sabuna, ieu odolna, ta ieu anukna ku abdi diantosan di luar, dekul salaki mandi, ibu siapkeun paranti salatna, sarungna, kokona, kopeahna, sajadahna, bapak keluar ti WC tungtun deui ku ibu, ta ieu sarungna, ieu kokona, ieu kopeahna, dekul salaki salat, beres salat ibu kuliwed ka hareup, nyuuh lahunan salaki, bapana capelung seripuh tunuh geuning bapak mela di.